Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Kamari lu atau sesi kamari ambil abdi jika nanti. Eh, tuh,
Taruh ibadah kegunaannya sifat purna bagi nama ijat sahabat edah ijat kayakan edah kebetul dan Allah angkat sifatan kudrat dinapalpah kayakan jenuhkan etak asal kudrat atau nanti ibadah kudrat ibadah kudrat anu kagungan kekuasaan apa dan anu kesempatan kudrat akan fahim sana sekudrat kumpul kudrat ayat kata kudrat pemenangan jelda kudrat mata masih pada apa namanya tak Allah anu kesempatan kudrat supaya ngobrol yang Alhamdulillah kudrat jumpu ilan dan dengan sekali tahu itu Allah kudrat kudrat anu kesempatan tatawa dan sabab kudrat ulah kudrat lemah kudrat lemah lemah tapi kudrat namun kesempatan kudrat ijab ngayakan untuk ayat jadi ayat ikhlam kubur ke ruahnya jadi ruah upah ibal pahkayan ke ruah wajan ruah ke ruahnya jika nanti sana jika namun kurang di tempat kurang jika nanti keliru ayah ngayakan jenuhkan terus seperti sewaktu itu ayahnya ayah jam 8 berarti umur jam 7 pokoknya ayah jam 8 umur jam 8 terus ayah muda lengit orang ayah pemuda lengit muda ayah kolot lengit pemuda begitu terus ayah ahad lengit sabtunya ayah senen lengit ah jadi ngayakan jenuhkan terus panjang daya milenya eta ibadah kegunaan kegunaan tapi kan katingal ni omong eta asal kudrat jadi kedua tadiyah tadiyah masa sarana naon nu dikudratkeun ku Allah teh nu dikersakeun ku Allah teh naon kan hiji mungkinun wujud naon cenah bu mungkinun wujud dan mungkinun wujud teh makhluk eta mah sarasa makhluk mungkin wujud alam agia akwan mukawan eta teh sultan eta ini sebenarnya menawan salian di Allah dan kemudian dikasihkan salian di Gusti Allah dan dua-duanya Allah jeung lihat Allah Allah sebagai khaliq lihat Allah sebagai makhluk nah, jadi Allah teh ngerasakeun ngayakeun atawa ngeuweukeun teh kamana karena lihat di Allah disebut makhluk. Tusina orang jeung alam semesta. Urusan sagala we pangana salian ti Allah. Rek manusa, rek malaikat, rek jin, rek surga, rek akhirat, surga neraka. Sagala eta pangana lihat ti Allah. Eta kan dua. Allah wali tu lihat ti Allah mah. Ta eta aya na teh apa kudeut? Aya na teh sasaran kudeut. Sami masih teu aya na. Ayo sasaran teh makhluk duhur tempat tempo. Jadi tempo nggak kudrat kalau kalah teh jauhir nanti eta dina asal kudratnya eta dina makhluk dina alam semesta. Asal nanti nanti atau tapak tapak teh jika bulan gitu harus dibaratkannya bulan teh tapak amis tak amis teh tempo nanti jadi ku lamun asin tempo nanti jadi iya lamun lada tempo nanti jadi cabai sarang saja beda saja beda kita tempat tempo kudrote tempat tempo nanti alam semesta yang tak makhluk saya di Allah sini termasuk pula tahu nanti tapak kudrot hati nanti tempo ke tempat tohir nak kudrot Allah jeung seluruh sifat-sifat Allah ya sudah sudah kumpul nanti nasudut kaya kenjeng kemudian ya tapak kudrot di napa lapan nampu ukur, di napa lapan sarung sana sakit sifat-sifat itu sana bisa dilihat di kanan hijau dan sifat kudrot kudrot teh nyata ngayakin dulu ke ibadah nanti kamana kamahlu berarti ternyasal karena dar Allah ternyasal karena sifat Allah dan itu mah wajib itu mah wajib dan Allah sarung sifatnya itu mah wajib itu kena kadang-kadang masalah sesalah jika habis karena uyah, saya sasaran anak habis karena uyah mah, dah habis makan aku, gula tak gitu. Habis makan aku, sasaran anak tekan tempat tembok habis mana? Gula terang cantik ke atas atau
ternyasar kamu wajib wujud dan Allah jemput mana? Ternyasar kamu mustahil wujud. Nah, mustahil wujudnya Allah mantil wajib. Sari, katanya ada bonus panas yang sudah bina. Tapi mustahil kata, terkena jadi nyaman. Seperti Allah kagungan putra, terkena sarat eta mah mustahil moal aya. Allah aya nu ngarencangan sarik mustahil teu ngarti kadinya mah lain sasaranana. Geus kumaha aya uyah amis, mah lain sasaranana teu ngarti aya uyah amis mah. Da lain sasaranana uyah mah lain asin, asin uyah amis pula. Geus kitulah. Tosnya pis-pis lieur saeutik mah. Lamun lieur berarti mikir, lamun anu teu lieur berarti sare eta teh encang. Tahu sendiri kan tadi. Hati-hati bu, tauhid mah diantawis ilmu anu tilu anu pokok dina Islam. Tauhid mah nomor hiji bu. Disebut nomor hiji teh ilmu anu paling paling utama. Nah, sebab itu modal tauhid mah modal utama. Nah, lembutnya bilangan angka mah angka nate anu sejana mah 0 gitu kan. Numatak dina tauhid mah itu bisa salah. Tidak salah, tidak perbedaan, tidak ikhtilaf tauhid mah. Di zaman Nabi Adam, baru-baru di zaman para mujtahid di dia, ayatnya para ulama, tidak perbedaan tauhid mah. Jadi lamun beda, tidak salah, itu tentu beda. Tauhid pandangan hiji, bener wumpul, salianti iya, berarti salah. Beda, jeung puru iya mah ayat nu tiasa beda. Saurang nu pantel kulit istri jeung pamegat batal. Terus saurang henteu, saurang angkat panangan tapi kana cepil, saurang tapi kana tak-tak, heukeun bae lah. Eta mah beda sakitu ngeunaan naon da aya anu meunang bae. Beda. Nu penting ulah neangan perbedaanana, neangan persamaan. Dina puria tauhid mah teu aya, Pa. Lamun beda salah bae atos. Aya salahna dina tauhid, atos teh hampura eta mah. Salahnya tauhid mah teu aya tobatna atos we kufur atos we musyrik atos we kaluah salah dina tauhid kitu sam jadina musyrik salah teu aya hampura tauhid mah mata hati-hati kudu alus pisan atuh cenah kitu mah moal bae moal komo lamun henteu urang mempelai terjar tauhid atuh beuki kitu atuh beuki henteu apal mah justru teu meunang henteu kudu paham tauhid mah bari ulah salah. Ulah salah. Sab di mana salah atau di mana beda teh atas tamat tauhid. Wihdah kana tadi. Keduanya namanya teh taluk naon tadiah nyata mungkin ulul wujud tak katilu na ieu na ieu eta mah nu bulan kamari anu hilap deui teh anu bieu mah. Ya kan. Teu lah ibu-ibu mah kana mah imah hareang bu si ibu mah mani beda anu pak durilak. Disebut hilap deui pak durilak. Tara poho wing mah. Cing sih. Eta mah ngahareuyan nya. Tah ibu-ibu mah. Keur emot mah tara poho. Tayana nu katilu ta'aluk marotib. Namina naon? Marotib. Marotib mah tingkatan. Jadi bahasana ta'aluk na sifat kudrat ayat 7. Ya berarti ta'aluk marotib. Tingkatanana ta'aluk ayat 7 tingkat. Singkar atau si jiji nasing pugu cenata bet kahiji kadua anu tujuh kabagi tilu rupi nasuluhi tanjiji kobdoh katiluna anu tujuh kabagi tilu suluhi tanjiji kobdoh wede suluhi tanjiji kobdoh dina jina dina nadoman anak tawang ngapain nadoman we mungkin ku ibu pan bisa dihariringnya di pipir hawu seneng bari ngapalkeun ieu insyaallah beuki wadal tauhid teh suluhi tanjiji qobdo taena bang artosan hijijina ari suluhi suluhi mangan hiji buktina nyata suluhi qodim suluhi suluhi aya hiji nyata suluhi qodim engke tanjiji tilu qobdo tilu jadi tujuh hiji tilu tilu gampil jadi tujuh jadi tujuh teh dibagi tilu. Hiji suluhi ayat hiji, kadua tanjiji ayat tilu, katilu kobdoh ayat tilu. Terus jam hiji tilu tilu tujuh kan? Hiji sarang tilu gampil ya tangan. Nah nena urang bukti ke suluhi kodim teh mukir hartosna. Suluhi kodim teh mukir hartosna. Memeh ayah
lian Allah baheulana sifat kudrat hartosna geus cumantelna pikeun ngaluluskeun nu bakal ayana rejeng ngaluluskeun nu bakal eueuhna. Alam semesta disebut mumkinul wujud atawa makhluk keur can aya, keur teu can aya. Mun urang teh engal punya ibu lahir tahun 70 ya nu 60 nu 50 teh sareng memang ka umur teh kan. Datu badami ibu pada lahir teh kan. Ibu badami sareng tatangga wan barijil ajeuna henteu nya. Henteu mah masing-masing we. Ting guru nyung aya nu tahun 70, nu tahun 80, tamu ngocoblakna tahun 60. Aya nu tahun 60. Anya pribadaos mah. We parantos aa ana teh aa. Aki-aki. Lah sinjuna loba atuh. Nah. Teu acan lahir berarti teu acan aya. Nah, dirinya sifat kudrat geus ta'alluq. Kanu bakal aya tapi geus tumetep di qodim anu disebut ti ajalina teh. Ti ajalina, ti qodimna. Nah, eta teh namina suluhi qodim. Suluhi qodim teh pi aya geus beres dirinya pi aya nu bakal lahir ka dieu teh. Da lahirna ka dieu mah kieu namina tanjiji. Tah. Tanjiji teh sadayana anu terjadi ayeuna eta teh perincianana tina anu disebut suluhi qodim. Suluhi qodim teh bisa disebutkeun qodo. Qodo. Ari qodo mah padangke dina sifat ilmunya ayeuna. Di dieu mah disebut suluhi qodim. Sami da qodim kene qodo qodim atanapi ajali. Sok aya paribasa ti ajalina. Ayeuna urang sok rada pahile eta teh. Ti ajali teh disangkana jero beuteuk. Pada budak lahir, cacat, ima ti ajalina. Hari gitu lo tuh cacat, lain ti ajalina. Rek cacat, tu cacat, rek jangkung, rek penek, sadayana ge ti ajalina. Ya mah, kitu sote da lain ti ajalina. Manya lain ti ajalina. Ima pada kadupak beca, dengkut sote, lain ti ajalina. Ke ti ajalina, rek kadupak beca. Eta sok paciwe didinya bahasa. Geus kumaha jalma usup ibadah haji? Cemet teu aya nasib. Lain teu aya nasib, nasib dan can indit kitu. Teu aya nasib, mun nasibna eta sakitu. Sigana teu lebut indit meunang nasib ari teu indit mah teu aya nasib. Teu nasibna teu indit kitu. Sok pahili geus kumaha syariatna ku urang cageurna ka Allah teh. Lain ku urang jeung ku Allah, jeung ku urang jeung Allah sarua pada buka gawe. Sarehna ge ku Allah. Ngan ku urang katingalina syariatna urang cageurna mah kapan urang teu bisa nyareatnya. Ngan urang mah berobat teh ukur sebut we cageurna ku Allah, lain cageur ngumpul nu ka Allah mah si mana horeng nyareatna ge berobatna ge ku Allah. Ngan ka tembok ku urang karasa ku urang nya. Kabayangkeun urang nu berbuat teh eta teh waham jeung hoyal. Waham bayangan sangkaan khoyal bayangan anu aya na teh dina otak tengah teh sapanjang can aya nu yakin can aya nur iman dina hate tentu otak teh dieusian ku waham jeung khoyal leungitna waham jeung khoyal ke di mana aya warid nya eta iman salbi can iman can yakin pasti otak tengah dieusian ku waham sangkaan seperti urang ini berobat sakan teh urang nu berobat ya bayangan urang nu kabayangkeun berarti nu capena ge urang lebih kakarasa khawas waham hayang khawas ceuk saha eta teh ceuk otak ngap otak mah otak tengah da otak teh kapan tilu teh ning kamari atas ya sakiranya di mana nya ngamun teh otak teh kan tilu. Ya otak kiri, paragi nalar, eta mah paragi ilmu, paragi teknologi, paragi teori. Otak kiri, kecerdasan intelektual, cek bahasa gaya nama. Otak kiri, aya otak kanan. Otak kiri mah disebut nana aku. Dimiti akal tobi'i, akal ya na, natiko, akal guriji, eta otak. Otak kiri, ari otak kanan mah disebut nate nafsu. Otak kanan mah, usina, kahayang, kasiun, karsep. Otak kanan. Ya tama namina nafsu. Nafsu. Tak iya man sok aya waham jeung khayal anu ka dituna lamun aya hidayah jadi iman, we dituna nepi ka jadi yakin eta mah otak tengah, gelembung otak anu nyambung kana qalbu namina teh.
Naon cenah? Qalbu. Aklu, nafsu, qalbu. Aklu mah tempat ilmu nya. Ari nafsu mah tempat takdib, takdib didikan, latihan takdib. Engke anu ngadukungna, anu mantuanana, lamun kana akal mah mualim, lamun kana nafsu mah muadib, lamun kana akal tengah mah otak tengah kana qalbu teh ngaranna murabbi. Murabbi teh guru mursyid, ta guru mursyid mah eta. Aya artina guru mursyid bisa kena lengkap tiluanana, bisa ngabantu ilmu dohir kana aklu, bisa ngadidik nafsu, bisa ngadorong semangat menang spiritual, menang kekuatan spiritual. Nah, IQ kekuatan spiritual. Spiritual poison, bahasa geuna rumakeun ayat seuti. Aya intelligent, intellectual poison, aya emosional poison, aya spiritual. Teu spiritual mah iman, spiritual mah yakin, ilmu yakin, ainal yakin, hakul yakin. Ngan lamun can aya eta waham khoyal, khawas eta. Anu disebut nanti sudur teh alladzi yuwaswisu fi sudurinnas. Minal jinnati eta yana di dinya eta mah sudur sudur teh qalbu qalbu teh otak tengah gelembung otak eta mah memori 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 urang kawan katingalina ya tu mang mengkol salit kalinya katingalina lamun urang keur salat sok naremongan tah nu naremongan teh lain tina akal sabenerna mah lain tina nafsu nu naremongan mah tina qalbu aya kiriditan katemoh salat takbir di paimbaran kiriditan motor can lunas inget aduh ayeuna geus jatuh jutunan lain jatuh duren duren jatuh mah nah jatuh tempo inget kitu kabehna aya anu teh aduh budak can anu teh keparembong tah upami teh can aya nur iman teh can aya yakin eta teh gambar-gambar eta teh gambar dina hate teh anu jadi hijab teh hijab kahalang kahalang hate naon poe naon poe teh waham khoyal khawas jadi poe eta teh kudu dipiceun kunaon miceunna kun nur iman salagi encan datang nur iman mah poe teh beda jiga masjid tipeuting wayah kieu poe mongkleng cara miceunna lain digebahan pak cetrekeun saklar bae digebraikeun naon saklarna dipencet trek hurung weh mana poe. Anu poek tadi ka mana di mana dihurungkeun listrik? Racon ngana panto. Teu kedah digebahan leungit mah poek mah. Koyal jeung waham dengan sendirina lamun aya nur iman, aya nur yakin, tak caang we. Leungit dengan sendirina. Tah anu ngabantu ngontakeunana teh eta murabbi, murabbi teh nyaeta guru mursyid. Anu geus wusul ka Allah doana nya ilmuna barokahna eta teh ngabantu hitung-hitung nyetrekeun saklar trek tah tapi sih dicetak setrek ya ditinggal tulat aya seturuan mah anger teu hurung guru mursyid boga ngaburanna cenbeunan nur ilahi dicetrak-cetrek kayu eta seturuna pareun ti PLN na ah PLN sumber nanya eta hidayah jeung taufik. Masih boga guru mursyid ge atawa boga murabbi ari teh dah jeung taufik mah dicutrak-catrek wae eta saklar strumna teu aya pulsana teu sia anger teh dikeun hurung kartosnya logikana kitu logikana kudu sagala ge kudu bari kahar dari teu kahar teh dalieun tah eta namina qalbu tempat iman mah di dinya ari tempat ngitung duit ngitung sakola paragi teknologi paragi teori mah eta mah otak kiri 2 jeung 2 opat opat jeung opat 8 jeung saterasna hiji jeung hiji 2 mun daek ngaji bisa ngado 2 jeung 2 cepala bu opat nu mabakna duha sok meunang berkat opat jeung opat 8 nu loba berkat sok cara ngisikan duka sebuah barang hakan. Dalapan jeung dalapan, 16. Lamun cara ngisikan berarti awet be. Genas belas jeung genep belas, 30.
Tibul dua, mohon. Lamun awet beas, resepun mitoha. Duka anak mitoha. Bungahan anak mitoha. Itu mah heureuy ibu. Tah nu ngitung gitu mana on? Akal, otak kiri. Sohe buat mah nepi ka jadi profesor, nepi ka aya nu jadi doktor, nepi ka aya nu S sabaraha lah. Otak eta mah akal, ngaranna kecerdasan intelektual. IQ. Nah, kecerdasan intelektual. Ari iman mah sanes di dinya, sanes na akal. Dina kok kalbu nganda samemeh datang iman nu disebutkeun hidayah teh ya aya nu disebut dalil akli eta penunjang jadi disinergikeun antara akli kalbi jeung nafsi otak kiri otak kanan otak tengah sinergi artinya kerja sama-sama kerja nah upami tiluan anu bekerja seimbang ya. Jadi bener ngaranna teh kan lamun teu saimbang jeung nu tengah jeung nu kanan mah pinter bae aya nu pinter pan tapi teu bener. Tapi rek bener aya nu bener tapi teu pinter. Nu saimbang nya pinter nya ba bener kok mah jeung cager bager mah. Cager bager pinter bener. Duh, eta mah kaya sarat aya. Widih kana tadi. Widih kana tadi. Iman mah tingawitan iman. Nah, ya iman anu pertama we iman taklid. Iman anu pertama iman taklid. Nah, tasdik. Tasdik aya tasdik ngaku narima. Ngaku jeung narima eta ku hate. Ari hate mah perbedaanna pandu tadi mah jiga hiji jeung hiji dua teh nya dua jeung dua opat. Ari hate mah ibu lamun dicarekan ku batur nyeri. Pasok ibu lamun dicarekan nyeri, dipoyok ku caroke nyeri. Sama teh meni kieu rakes celekit teh kieunya teu pat celekit oh si bapa mah cuma tah di parapatan anu heran cenah masalah celekit nyeri kieu teu rumasa teh siapa teh teu rumasa ibu inget kana heran di parapatan celekit anu nyeri eta naon lain otak lain lain nafsu tapi kalbu di alam bunga dicarekan nyeri sedih kalbu eta kalbu upami tos aya iman mah iman kuat komo geus ngarti we kana sifat kudrat ieu mah aya pangaruh nyeri teh nyeri langsung da ka Allah tenang da caang hatena ari caang mah ka tembong sagala ge da urang geus sok sieun teh loba jurig sok teh lempeng poek nu poek mah sok loba jurig naon mah poek teh waham hoyal poek. Kalau menulis jadi iman, lengit poek. Hitung-hitung, tipe-ting, ayah listrik. Berai, caang. Komo tengah poek mah, lemun caang, aku panon poek mah. Matak bahasa lagi, sumusul ma'arif. Kamaripatan seperti panon poek. Dina pada caangnya, panon poek mah, melebihi cahaya-cahaya nanawan. Iman orang, ma'rifat orang ke Allah Ta'ala, anu nepi ka daok jeung wujdan, nepi ka karasa jeung ka panggih, seperti caangna panon poe nemrak sagala ge beda jeung kulilin mah nyai-nyai lilin ka kelepekan gitu kan teu pati jelas gitu komo ku udud dungkul mah teu pati dicangan ku udud hese teu katingali teu katingali tapi lamun ku panon poe brai nu nyupet an bubuk leutik oge katingali tah jadi di mana hate urang parantos tasdik ngaku jeung narima anu diberengan ku nur ilahi tidina tahapanana tina akal heula nyaeta ngarti heula kana sifat-sifat Allah Allah Ta'ala teh kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam tah eta nu tujuh namina sifat ma'ani kapanggih ka harti minimal heula ku akal geus ka harti ku akal tuluy dimurokobahan nepi ka karasa. Oh iya kudrat teh mana iya urang iya tadina urang teh aya jadi aya iya teh tapak kudrat geus aya teh gede henteu cicing urang teh ngagedean molotan buktina lamun ngaca ayeuna gede urang teh jadi kieu pan 30 tahun ka tukang mah lain kieu robah dunya robahna teh sanes hoyong urang sanes ku iya oh sok aya ibu anu dredeg aya ngagedean ku sorangan ulah awakan molotan teh ieu mah rek direm biasa direm ame awet muda
Ah, itu mah awet merasa teh pedah jijigaan, aisyagen bener, ari umur mah anger, awet bisa awet. Ngan kalakuan, kudu meh ngadu kareci, jadi awet muda. Ngadu lang layangan, awet muda. Itu mah nyian memobilan, seseret di pipir batur. Seret mobil, mobilan tinana. Meser, tak itu awet mo. Awet muda atau bubudak kan? Oh beda, itu mah kita lihat awet muda, gitu mah. Bubudak. Membedakan, saum 70 tahun ketemuannya juga 7 tahunnya padahal just 70 nol lengit itu tesi mana orang, jadi awet muda ah balik deh kata mengerai budak pengasok turuh hari itu kataan pribadi harus merada leneng itu di jalan macet tadi itu narada capek mengesah minangkana mata hadus minimah tadi tewe hitanan masal tadi tewe ikat duhur anjing tewe 30 genep murangkali rada leneng jadi jalan di jam 1 tirorompok hadir teh lebih ke prat-prat nguget tadi jalan teh duga kunaon teh serting mobil duga kumaha serting nu mudik entah lamun teu heureuy mah nunutan geus pasti ari nunutan pribados beda jeung nunutan ibu-ibu nunutan sing genepan oge mah naon pribados sorangan geus nunutan riweuh ibunya mohon gitu. Mun ibu mah 8 urang nunutan mah aya masalah, gemrah ge mana naon, tapi lamun pribadi sanajan ngan hijil nunutan, jigana pas beuntal leungit teh siji acacu. Hapunten bermaksud tukang geureuy, hapunten. Wede kan tadi. Atas eta mah nya, perkawis anu tilu mah pahamnya. Akal-akal aya nafsu aya qalbu. Ari akal mah paragi kecerdasan, paragi ilmu, ngaranna nu merena teh mualim, mualim mere ilmu. Saha mualim teh? Ibuna, ramana, guru sakola, guru pasantren, guru ngaji, mualim namina teh. Hartina anu mere ilmu. Ari anu kana nafsu mah ngaranna muadib, anu ngalatih. Ngalatih naon? Ayeuna nyeun naon ngabengkel dilatih mah dipraktekeun. Tah, anu mamatahanna teh nuatahan praktek mana mana muadib sok jam sholat berbarengan dongkong ilu ke bapana si budak tanya cengkat sujud sukun aja mulai dikitukun takyukun sukuna tarang nak ada bisik kalangan kumukna neng kade kopiahna tarang nasing satkin setik bisik kasujudan sampai anak nak tilepken sok wudu nak kita ya macai dua kulah mak wudu nukia ya macai mustakmal ya macai mutanajis nya ima cai suci saal suci mutlak aya suci makruh aya suci teu bisa nyucikeun dipraktekeun nu mana cai teh ukuran dua kulah tadi dipraktekeun dibuktikeun lain kulahna dua ukuranna dua kulah ceuk urang Arab ceuk urang makulahna mah sabaraha hiji bae nu penting sat lingkungan eta teh cai teh kudu paling seuleutik 60 cm lamun ku padah pasagi praktekkeun 60 cm ka gigirna 60 cm ka dieuna jerona 60 cm dijumlahkeun berarti 60 kali 60 kali 60 tah eta teh ngaranna cai kulataen jadi 216 meter lamun ibu kagungan bak di bumi kagungan gentong di bumi minimal kedah 216 meter lamun kiran ti sakitu cret we aya nog berit nog beritnya kadenya najis sadayana ibu eta najis sadayana sanajan tai beritna leutik tapi caina kurang ti sakitu upamana ngan 200 liter atawa 100 liter komo saember mangan 50 liter najis sadayana atanapi lamun urang abdas atanapi mandi warwur katinya atanapi nyuci angean anu aya najisan panata mah lancingan urang kali aya najisan kerebekeun we kana cai sajolang najis saina sadayana gitu, tapi orang kudu paham eta saha mengerti eta otak kiri dipraktekeun ku otak kanan dididik ngaranna muadib muadib teh anu ngadidik praktek ibadah praktek naon bae anu aya dina otak kiri dipraktekeun namina muadib muadib anu paling utama ceuk Rasul orang tua anu bertanggung jawab anu punya kewajiban mutlak terhadap seseorang adalah orang tua. Tinggal di hadisna, man kana lahu waladun fal yuhsinis mahu wa ayyu adibahu. Nah, kedua, wa alla yutimahu illa min taibin.
sasajalma anu boga budak man kana lahu walad saja anu boga budak hiji pagusin ismahu sing alus ngaran budak teh sing ngareunaheun sing mernah pernah keur leutik pernah keur pabudak pernah keur kolot ari ngaran pantes keur budak geus kolot jadi teu pantes aya gitu. Jadi orang sebagai orang tua kada milih pingaranan budak teh anu kumaha anu kira-kira pantes keur sagala umur margi langka diganti nami mah langkanya kudu ngabubur beureum bubur bonas larariweuh. Jadi ngaran ti budak teh anu budak kudu ngareuna daya budak anu beuh aing boga ngaran bapa beulah mere ngaran sia-sia teu ngareuna aya nu kitu budak teh aya nu alus-alus teuing teu pantes ngan kelas urang mah gitu. Jadi sing beres ngaran rek jenengan Allah mangga ngan ulah Allah ungkur make Abdul sanami jang itu barangkali teh Allah oh binu-binu ngaran Allah Abdullah teh make Abdul teh pantes kan Abdullah Rohim ulah Rohim Abdul Rohim Karim Abdul Karim Rauf Abdul Rauf Halim Abdul Halim tah kudu kitu ari ngaran make Abdul mun ku jenengan Allah. Lamun ku jenengan Rasul, tengangnya Abdul jeneng Rasul mah cakep we Muhammad, Ismail, Ibrahim, Nuh, naon we Adam saran saja bina. Sae. Atawa ku jenengan malaikat, makruh cenah. Sanami putra teh Jibril. Walah. Samona teh ulun Jibril itu nu palopa Ajroil. Batur sarieun bukan ngaran budak Ajroil atawa Jabania. Saya Neng Jabania. Kalau itu benar itu malaikat tukang ngajaga neraka anu saumur dijeun teu pernah seuri paingan eta budak nangan bangkenu wae kuceng tara seuri saya atuh ngaranna Neng Jabania. Sing saya mah ngaran putranya. Terus anu kadua wa ayu adibahu kudu dididik dipraktekeun budak teh boga ilmuna dipake ilmu agama ilmu dunia ilmu anu kira-kira bermanfaat dipraktekeun ku urang sebagai sepuhna. Wa ayu antibahu itu takdib data takdib jeung ngalatih otak kanan supaya boga kahayang boga kasieun boga karesep teh teteh kan penggerak penggerak teh eta namina teh energi atawa napi mesin penggerak lamun motor teh mah mesin penggerakna teh eta otak kanan nafsu teh mata kurang kabudak anu teu digawe teh disebut lagi cuma bisa kahayang. Kahayang mah kapan dina hate, kahayang mah dina otak. Tapi kunaon pedah cicing wae disebut teboga kahayang. Artinya eta kahayang nanti dipraktekin. Hayang boga duit, neangan. Sian sangsara, lumpah, singkari. Gitu. Mentok suka jamu, amu puk beker itu ke dia. Itu teh karena ayah kahayang ibu, atau ayah kasih. Kok karesep meluih gancang kacida, karesep mah. Sebab karesep mah, tak hanya aku berkorban. Ahabatan kahayang jeung kasieun. Ke teman habasaian hanalai mayubda. Saja menresep kana sesuatu berkorbanan naon ge ringan, gampang pengorbanan. Cinta ka Rasul, cinta ka agama, ngorbankeun naon bagi tanaga, waktu, pikiran, harta, moalnya lamun geus aya mahabbah resep. Tah eta mahabbah teh ayana dina nafsi, nafsi otak kanan. Toh salah, anu terakhir nyata otak tengah, taya otak tengah spiritual teh, tauhid, iman, yakin. Memang eta mah sumberna langsung ti Allah eta mah. Tapi, aya pembimbing, aya mutawif, aya guide. Lamun eta mah guide-nya ngaranna teh lamun urang rek ka Amerika mah, bari ka Washington dibere ari peta mah, tapi da teu aya pemimpin, mah teu aya pembimbing ngapan ribet kalayang koloyong tong jauh-jauh ka ka Washington atuh ka Jakarta bae kapan pusuk aya urang geus hayang teu kudu ribuh mah neangan pembimbing pendamping saha supir teh urang prek nunutan dina budiman geu ada supir nu nyaholeun tak ka Allah ge ka akhirat ge ka surga ge kitu kuduna aya pembimbing namina guru teh jadi guru teh nu ngabimbing supaya nu tadi teh nyetrekeun naon saklar, trek, tapi sih ngemut, saklar dia hurung sote listrik, lamun ayah setruman jadi tuna, itu ya setruman, udah tetap setrum, tapi udah setrum oke okay, hari terus setrek kan, setrum ayah setrum tinggal setrum, dikontakkan agar kehurung.
Jadi dua anak penting, guru penting. Jadi tilunya mu'alim, mu'adib, murabbi. Ayah mutilu teh di hiji jalma. Hiji jalma tapi bukan kemampuan tilu. Ngeri ilmu bisa, ngedidik bisa, narbiah bisa. Tilu hiji jalma bukan tilu kemampuan. Wah, itu yang hebat mah. Ayah mampu dengan hiji. Bisa sute mama tahan, ngebimbing mah bisa. Bisa sute ngebimbing, kudungis ayah ilmu na. Ayah nu boga nu katilu unggul ayah eta mah tergantung kuma kemampuanna pembimbing teh. Kadang-kadang urang rek menghadap kehadirat Allah nya kudu aya pembimbing anu tilu tadi muallim muadib murabbi. Are ka surga mah komo lalakon surga mah. Lain deket-deket lalakon surga. Lamun urang teu boga anu tilu artinya hese. Apruk-aprukan setidaknya kepan ayah nama ayah sakadang Google itu kan kita pembimbing kita pembimbing kita kan ya so baru saya rekat dia ada SSS pencet saya Google Miftahul Khair sebut begitu kawan belok kiri belok kanan sekian meter belok kiri sekian meter belok kanan gitu nggak ada seribu orang nggak sekali wat itu kemana itu buku jawab tidak sekali tah orangnya kan tenang orang kehadirat Gusti Allah. Tantenan orang ke akhirat. Can ngajaran kapan ke akhiratnya? Can ngajaran ke akhirat. Jadi aku penting pisan. Pembimbing teh, guide teh, mutawib teh. Eh kamu kah baik oke, orang kudu aja mutawib. Ya pembimbing. Dan mau KBIH. Ayo susunan-susunan sering sesebina. Sesorangan kan itu calang-calang-calang-calang. Bingung kok bari bahasana beda. Ke Arab bahasana beda ibu. Bahasa Arab, ke akhirat ya sama, ibu bahasa Arabnya mual Sunda, ibu di akhirat ya bahasa Arab, sadaya teman. Ulang-ulang ditanya ke malaikat, mandor muka, elegan, elegan. Jadi mandor muka itu beletok, ditakwal ke malaikat. Aduh. Kontenan di hari di akhirat mah, al-yawma nakhtimu ala afwa hihim watukal limuna aidihim wa tashadu arjuluhum bima kanu yasifun. Tah poe eta mah poe akhiratna di alam akhirat mah di mana ditaros teh kudu bakal ngajawabna lain baham nahtimu ala faihim baham mah dikunci ceuk Allah ku kami dikunci de baham teu bisa ngobrol watu kalimuna aidihim anu bakal bisa ngomong teh kami mere ngomong ngabisakeun ngomong teh aidihim karena panangan, jadi panangan artinya perilaku urang pagawean urang kalakuan urang, anu bakal jadi jawaban mata sadu, arjulu bisaksian ku anggota misalnya termasuk ku sampean, bimakanu yang sibu, non perkara anu dilakukan ke waktu di dunia jadi mulai nuka sumputkan mungkin mah di akhirat, non sahabatnya anu bakal bisa ngajawab fakta, fakta. Fakta mungkin bisa bicara faktanya mas. Buat orang bisa dibahasa fakta berbicara. Bicara fakta. Nya eta di akhirat mah fakta. Ya lemon orang larang rorong ke apal kalir kidul. Blus ke akhirat. Waduh. Bancur nur. Malaikat terukim. Malaikat dan amin teh. Munkar nakir ya. Wah masuk nakwalan itu bisa ngejawab teh. Terus jadi sekali di ya pentingna anu tilu guru. Hiji naon? Mu'alim, kadua mu'adib, katilu murabbi. Gitu. Mu'alim, mu'adib, murabbi. Mu'alim mere ilmu, mu'adib ngalatih praktek, murabbi ngadorong rohanina sangkan deket ka Allah wa buka Allah. Antos ari murabbi mah kudu kenal Allah. Ari mu'alim jeung mu'adib mah asa bae. Palun pangeran oke, okay. Mu'alim asal ngeri ilmu, parduwudu, beri teinget ke pangeran, okay. Bisa bahaya, nerangkan parduwudu, nerangkan praktek sholat, nerangkan praktek ibadah, bari nun nerangkan aja, okay. Apal pangeran, bisa bahaya. Maksudnya nerangkan matematika kita tuh benten, jeng parduwudu atau ilmu itu, ilmu dohir hartasnya. Eta man tadi syaratkan terangkan pangeran, upami murabbi, eta man ayah syarat khusus ya. Anu ngabingbing hate mah nyaeta anu salapan deuna terus arapal tah solihin nasihin arifin salikin daikin lil haqiqat
kamil akli hasari siasati wasi sorri arifin bitobakotin nasi toh etama murabbi namina murabbi mah nyata anu nuntun hati menghadap kehadirat Gusti Allah. Otak tengah teh, otak tengah mah nyata kekuatan spiritual. Apalah ibu-ibu nu ketemu tilu babunya eta teh kekuatan dina diri urang teh eta tilu bisa na bergerak ka ditu ka dieu ngolah alam teh jadi khalifah teh jadi abid teh karena aya nu tilu da Allah makhluk anu sanes teu bogaeun nu tilu teh eta mangungkur manusia aya malaikat boga akal teu boga nafsu nya aya setan boga nafsu bari teu bener eta sungan manusia da lengkap aya domba sapi munding mata kuat tu ku Allah di asongan amanah cek Allah inna aradnal amanah Allah samawati wal ardh wajibal fa abaina ayahmilna washfaqna minha wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahul. Kami nyodorkeun amanah ka bumi, ka langit, ka gunung, sasatuan, kami teu anu sanggup sareana ge nolak. Washfaqna minha paur hariwang. Naon amanah teh khalifah jeung ibadah. Khalifah jeung ibadah diasupkeun ka gunung teu sanggup. Bumi langit teh nu sanggup sesatuan domba ucing kuya teh nu sanggup song we ka manusa rawu we ka manusa wa hamalahal insan innahu ka man dahula dirawu ku urang mah harita ceuk Allah ya kami mere amanah tah sanggup teu ceuk urang bari tong mangga sanggup kusi ngajawab harita nyebat mangga. Orang sanggup jadi pemimpin di muka bumi, sanggup tuh ke pemur. Ingat ke dasar tuh, masa tuh mesti nyebut sanggup. Tah kasanggupan eta oke, sami fakta. Kasanggupan eta oke, sami lisan hal. Non lisan hal teh, bukti najiga kia seolah-olah jawaban kesanggupan. Boga panangan naprak seperti kia, sanggup lamun dipakai nyuk cai. Boga tarang nong-nong, sanggup lamun dipakai sujud. Boga tuur pites ka hareup sanggup lamun dipake nonggeng dari hayam pites ka tukang domba pites ka tukang ceuk domba teu sanggem kumaha nyuk cai abdi ceuk hayam kumaha wudu abdi kumaha sujud abdi jadi nyebut teu sanggem na teh bentuk jiga kitu fakta seperti kitu eta teu sanggem pa abaena wa asfaqna minha ari urang wa hamalaha sanggup sate lain lisan ieu tapi lisan hal. Lihat punya, entuk lah ibu-ibu mah. Ya saya cek kopi lah, lihat-lihat kopi. Ibu-ibu mah gampil, bapak gampil. Pimpin harus bisa kopi. Widi kanu tadi, bisa panjang ting cerita angus buah hancaya. Hancaya. Jadi widi kanu tadi, ta'aluk na sifat kudrote ayat 7, nu 7 kabagiti, hiji suluhi, ngan hiji nyata suluhi kok, Qadim. Suluhi Qadim teh hartis, hartosna memeh aya urang Allah geus beres nyelesaikeun sagala penentuan anu bakal terjadi ka dieu beres di ditu. Dina qobdoh Allah, dina suluhi Qadim. Nu disebut qobo, qobo. Qobo teh geblegan nasib milik pati jodoh bajet cilaka ti jeduk ti dagor ti songerat ceuk paribasana geus angeus. Lamun ibu berada di paparin jatah 100 tahun. Atau 200, Bu. Ibu yang 200, 200, umpamana. Nah, tidak setelah ya, 200 jadinya. 100, Bu, umpamana. Nu 100 tahun ibu, teh, timimiti A, lahir nepika J, ke 100 tahun, terus beres, disuluhi kok, Qadim. Disuluhi Qadim. Lamun sifat ilmu nama, tanjiz, Qadim. Sifat kudrat, mas, suluhi Qadim. Ijadian, tapi ngus bersaiz itu, tapi ncan jadi. Ijadian membakar ayat kodokna Allah Ta'ala. Geblegana jika pulpen. Pulpen, etatnya tulisan sabuku, mangsi nu ayah dina pulpen. Ngencan bisa dibaca, bisa ibu maca tulisan dina pulpen kene. Hanya moal, bisa dibaca sesuatu pada dikuetkan karena kertas buku. Teretin bismillahirrahmanirrahim. Terus dendam lona doma. Nah, bisa dibaca. Nah, mau dibaca tenon bu. Mangsi. Di mana mangsi? Di napul. Pulpen. Ngancan bisa dibaca. Lamun di napul pen. Ken numa. Tak kurang. Ngancan bisa. Noong ke ditu. Kemana ke suluhi kodim. Can bisa noong ke ajali. Can bisa noong karena tanjis kodim. Atau suluhi kodim. Boro-boro tidinya. Loh mahkud ge. Pan amutina suluhi kodim. Teh dilimpahkan kalau hil.
Mahpulai maupun geblegan nasib pati jodoh bagja cilaka keseluruhan anak saya didinya. Nah, termasuk Al-Quran sarang sajabina dilai mahbud. Tidi, geblegan kene, tidinya diperincikan dia ke alam dunia. Jelek. Tanggal 27 bulan 11 tahun 60. Mimiti lahir tamiti tertulis tamina tanjis ha hadis lek alam dunia Ahad, Senin, Selasa nepi kaina geus 60 tilu tahun. Nu 60 tilu tahun eta namina tanjis hadis. Nah, tanjis hadis mah teu eureun terus di barang mimiti cret ka alam dunia terus. Tanjis hadis ka ayat tilu di dieu. Tanjiji hadis ayat tilu rupina kahiji jelek ayat sabada uwuh ayeuna urang jelek ayat tadina teu aya kan urang tahun 30 mah teu acan aya tahun 45 teu acan aya ayeuna di tahun 70 tabret mimiti ayat tanjiji hadis di urang masing-masing pon urang tahun 70 tanjiji hadis sapanjang aya eta tanjiji hadis terus Ahad Senin Selasa setahun dua tahun tilu tahun nepi ka 460 tahun umpamina ayeuna 70 rupi wae teman. Eta tanjiz ha hadis jelek ayat sabada te ayat tadi te ayat jelek jadi ayat kedua kahiji kedua los nak uwah sabada ayat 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 tapi duit ke 100 pada to 100 les maut jadi lengit lengit di alam dunia gitu lengit di alam dunia karena maut ya pindah ke alam barja eta ge tanjiz hadis kedua jelek los uwah sabada aya les eueuh di dunya. Cenah hari les eueuh di masjid mah eta mah masih kana tajid hadis nu kahiji keneh. Les eueuh di masjid kamari mah aya ayeuna teu ka masjid. Eta mah lain les eueuh da di dunya keneh aya keneh. Tajid hadis awal keneh eta mah tajid hadis sanima nya eta maot kitu we lah. Tajid hadis sanima maot sep maot plong maot telami di alam barzah. Sabaraha taun alam barzah? Satu acana kiamat runtak jagat di alam barzah sadayana. Sana jano maut di seribuan tahun. Teacan-teacan pindah ke akhirat. Sepuh orang karuhun-karuhun orang anu parantos maraot di alam barzah. Be, nanti yang namanya tanjiz hadis sani. Tanjiz hadis salis teacan, teacan dibuka. Ira tanjiz hadis salis. Jelegna engket di alam barzah hudang ke alam akhirat. Itu disebut ba'as. Irah eta ba'as sabada kiamah total. Kiamah total mukbat jagat odi sadayana tulis tidinya Allah niup anu katilu tes tiup song-song anu katilu deng jaradi sadayana makhluk jaradi. Eta tanjiz hadis salis. Ayat sabada teu aya nu kadua. Jadi aya nu kadua sabada teu ayanya eta ba'as. Tapi kakak itu di mana? Itu di barang bakas udang di kubur. Di barzah teh udang jadi alam akhirat. Tapi kakak itu nakan, mahsar, maukib, mijar, sirot, sarang saja binak. Tapi kakak terakhir surga apa? Naraka. Teta tanjiz hadis salis. Jelegna anu kati. Tau setamata tanjiz biru. Gubrak ke alam dunia, kaiji. Sek ke alam barzah, kedua. Hudang ti alam barzah ba'as kati eta proses hirup urangna seperti kitu. Ayeuna kan urang kecicing di alam dunia berarti tajiz hadis awal. Kanto ibu naros berira ibu tajiz hadis sani nya eta berpindah ke alam bar. Berarti payun ibu mangga bade bapa heula mangga eta mah. Mending saheula Bu. Bapa heula lah jeung bapa. Cek bapa teh ibu heula. Silih suruh. Silih suruh. Cek bapak mending ibu hula, engkau tadi tanya ke ibu, cek bapak engkau nya ke ibu, cek ibu nya ke bapak. Tapi kalau bapak tanjiz hadis sani mah, silih surung, silih surung. Ah, itu silih surung kan, terus ayah miliknya masing-masing punya. Ayah penentuan masing-masing. Terbisa kumah, terbisa kumah, ida jaluhum, la yastakhiruna sa'atan, wa la yastakdimu. Dimana datang ajal, aranjeun. Atau jalma jalma la yastakhiruna mau bisa dipundurkeun wala yastakdimun mau bisa dipajukeun itu penentuan ti Gusti lain pada katubruk beca lain kalau panu katubruk truk ge teu maot teu maot lain pada gering danu gering geun aya nu can maot mah teu dikeun maot Bu hirup keneh wae jang-jang deui aya tapi maot mah pada beak umur umurna lain pada gering aya beak umurna mah ngora keneh ge nya
tegeringnya lagi anu biar umurna mah maot be. Tetah maot teh namina tanjiz hadis kadua. Engke hudang sabaraha kiamat tanjiz hadis kati akhirat nu katilu mah berarti ayeuna mah teh can aya akhirat. Ayeuna mah nembe barzah proses jalmi teh. Dacan nepi geuning can teh jaman Kanjeng Rasul atuh ku Gusti Rasul mah katingali aya surga aya neraka. Alam misal. Eta mah alami misal. Surga alam misal, neraka alam misal, akhirat alam misal. Lamun dibuka hijab seperti Gusti Rasul, ketinggalan kayaan surga, ampera, can ayah, can dibuka surga. Neraka can dibuka, teracan. Dan dibuka surga neraka, mah engke sabada kiamah. Ayo nama masih kene, dina alam barzah, barzahun. Barzah teh panyekat atau pangeureunan antara dunia jeung akhirat. Jadi sadayana mau maut teu can ka akhirat, mereka barzah. Bahkan aya nu teu acan ka barzah ge, ongko maut tapi teu acan ka barzah. Aya anu mana? Anu pindah alam jadi jin, eta mah pindah ka alam jin. Sabab antara dunia jeung barzah aya jin, alam jin. Alam jin mah alam mulki kene, nah mulki batin, mulki dohir caang geusian ku jelema, mulki batin poek geusian ku jin. Tak jin teh, lamun dina alam ieu tapi poek kena. Paingan atuh punya sok aya jurik teh mun poek eta. Sok aya jama samper tengah poe panggih jurik sugan aya adet-adet atawa aya kunti tengah poe diiri hilang di tengah jalan sok aya buat tengah poe. Pernah menak kunti tengah poe? Keur mah teu penting eta rapat panggih punya. Ada bari kitu hayang mah panggih teh sok kucing si eta sanes acak. Aya kunti, aya aden-aden, aya setan marin, aya setan jarian. Cunah eta teh jin namina teh. Jin anu jelas pangaranna rupa-rupa. Si jin teh bisa ka dieu, urang teh bisa ka ditu, kecuali lamun pindah. Pindah bentuk, jin bisa ka dieu, kudu pindah bentuknya jadi oray, jadi buaya, jadi maung, jadi babi, jadi monyet. Bisa ka alam asli jin mah teu tiasa. Jiga urang, urang ka alam jin. Aya nu bisa bangsa urang ngalam jin bisa nya kudu jadi jin heula seperti anu maot jadi jin itu seueur saha nya eta anu keun hirupna ngukut jin ternak jin kira poe ternak jin maksudna nya artina urang ngahadamkeun ka jin nu ngahadamkeun ka jin resikona mawatna teu acan ka alam barzah tapi ka alam jin. Saha tukang sihir salah sahijina. Sihir tukang teluh, tukang tenun, tukang pelet, tukang dukun, tukang arok teh eta. Dukun, kahin, arok. Naon dukun mah kahin mah anu sok neguh ka perkara anu geus kaliwat. Ibu teh oh tirinya dicariin nya. Cocok nyahun ka urang tepuh-tepuh namina teh ibu anu nya dicariin nya. Wat lahirna teh poe anu tanggal sekian. Nyahun ka urang ngaranna anu jol nyahun teh eta namina kahin pananyaan anu sok nyebutan perkara nu geus kaliwat oh tudah ibu mah pisang punggal eta boga salakina ka si bapa nu wadalna poe anu si ibu wadalna yeuh ah pisang punggal ibu pasti boga sakumaha-kumaha ge behak ibu mah beunghar-beunghar naon sabab mah ibu modal salasa si bapana modal kemis teh salasa jeung kemis mah semua nyambung terpong ecek dukun ecek simkuring ieu mah nyapertikeun dudukunan. Atau kumaha aja nak kudu pepegatan. Itu ayat tumalna ibu. Ayat tumalna mesel apel jin, mesel tani roma, mesel hayam kumuk ehem kumuk, anu hidung teh, hayam can mandi. Can mandi hari hayam mesrena kita lamaran. Ah, cina hese, hari hese mah bahan nabi kaditun lah. 10 juta, tenang tuh kudu pepegatan, 10 juta. Can-can acan urang gadinya ditilang 10 juta. Bukan dari orang yang benar. Nanya kanu gitu atau tidak salah. Mulai yang benar, ibu nanya kanu kudu kanu benar. Tapi logis. Nah yang benar nanya kan kanu kud. Anu mana nanya kaya kokoro, hirup nanya sayang salah, cicing nanya di lewat. Tawa di perkebunan, anu 7 minggu telah mandi. Baru-baru sholat menikitara, ditanyaan kurang yang benar. Akhirnya salah kurang. 10 juta itu pegang tuh. Mutena yang benar mau ya kalah beak 10 juta tidak harga merenung awet begini melihat baso merenung muncrut mengisar.
Taeta namina kahin sok nyeritakeun anu parantos kali kaliwat. Eta teh ilmu dukun namina, ilmu jin, ilmu sihir. Tapi cenah meneran itu terang, ya meneran mah aya nu meneran. Ngaranna qodiah mujarobat, ilmu jarobat teh tina hasil uji coba manehna. Balas minang geus kitu-kituan ngaon teh ngarumus-rumus. Waktu poe ieu wadalna ieu kawin ka si kieu ieu mah ngacarakeun data soal mah teh hitungan teh nya. Naktuna ieu jeung sakieu dijumlahkeun jadi sakieu, wah ieu mah pisan punggeul, wah ieu mah dumanis, wah ieu mah katutuk juru pager jeung sabangsana. Eta istilah kahin. Ari Arab, Arab mah sabalikna, sok nyaritakeun bakal datang mun jeung basa urang mah ngaramal. Peramal, pelamal ulung, anu-anu nih, anu loba ngeran, anu sama. Sok ayah cina peramal, jaya baya, jam sebangsana, tak ngeramal bakal datang. Oh, iya mangkir tahun sekian bakal terjadi anu, oh si bapak mah umurnya bakal nepi ka poe anu, tak guana nepi karbo, menterbo, merentubi, sementer kemis, bikin jumaah. Tuh, iya betul. Bisa neguh, anu bakal datang. Ayah, meneran, ayah, sambil dibacaan kujin. Ari jin nyawon, namkan nyawon, jin ayah nyahuan baheula mah sateacana diutus ka Kanjeng Rasul. Sateacana lahir Kanjeng Rasulnya. Sateacana lahir ka Kanjeng Rasul, jin bisa ngintip ke alam misal. Jin ngintip nasib jelema, milik jelema bisa neguh. Ari kadena teu sabada lahir ka Kanjeng Rasul teu bisa jin naik kadenya kasabab di baledo ganten ngantina al berjanjinya aya di sana. Nah, itu tiasa gening cina ayah nabi saya kena nyebut. Karena mujarobat tina hasil uji coba nubareto dipakai rumus, dibikin kadunungan anaknya, itu Arab atau kahin. Tah si Arab jeng si kahin, di bejaan ku jin seperti itu, resikona di mana maut itu si Arab jeng kahin, jadi jin. Sebab dituntut manehana kudu ngabalas atau kudu mayar. Tadi na jin ngahadaman, ayah nama si jalma iya ngahadaman jin. Karena ditambahan biasa make bunga merenah 10% 10 kali lipat. Lamun tadi na jin diingu 10 tahun, wayana ngahadaman jin 100 tahun. Tapi tamat teu acan maot, panjang umur ngan pina alam, di alam jin. Oke, teu sakapeung nyaheun ka keluargana ka dieu nyiwit jering. Itu keluarganya yang geri atau diusap ge ku jin mah geri. Tah eta teh seueur bu kasus seperti kitu teh. Satos dipende ngadongengkeun. Tah eta teu acan ka alam barzah eta mah. Anu bae ka alam jin. Jalma anu ngulik ilmu jin, nah wayahna jadi jin. Samulih. Ari ngulikna ilmu jin, kuasa rupina. Yang ilmu kampung teh ningan sihir nyawa. Ya kimia, ayah simia, ayah hindi, ayah wipik, ayah tilasmat. Sepuluhnya. Sepuluh sihir teh nu didata di dieu. Sama-sama, Potekat di mulungkung ta ilmu-ilmu sihir eta teh, ilmu jin. Termasuk ramalan bintang zodiak teh, ilmu jin. Oh ibu lahir tanggal 17 Agustus, oh bintangnya iya mah, bintang Gemini. Cina teh ilmu ramal, eta teh ilmu Arab eta teh nasibna bakal kieu perekonomian kieu minggu ieu teh bakal kieu ngaramal kan geuning cenah eta aya meneran kitu nya mah tadi teh ya meneran teh karena dibacaan ku jin jinna diingu maksudna imah da babataan apa bacaanna ge maca ayat Quran ge maca ayat Quran maca selawat bisa bae ku santri mah komo di pesantren mulih ilmu hikmat seperti kitu jadi jin bae wayahna resikona mesti kajengan ge sorban panjang. Santrina loba pasantrena ngejegir jambot mesmet dada. Mak-mak disebutna oke. Okay. Tapi lamun ilmu na seperti kitu, wayahna ilmu jin. Tapi ayeuna mah tara disebut ilmu jin, lemes ilmu hikmah. Hebat wah sakti mandraguna bisa diuk dina daun cau. Saya sempurna bisa sebenarnya diuk dina daun cau mah teu dibejakeun we. Sok daun cau na copot golerkeun didiukkan bisa. Diuk dina daun cau, cenah bisa ajeleng-ajelengan dina kenteng. Ya bae hari kenteng mah amparkeun di puruan lolongkeun. Ah sanes kitu maksudna sakti mandraguna. Eta teh santri lolobanan kitu. Karena nurutan guruna ajengan. Ajenganna jurig santri ge jurig bae kabeh. Padahal kacakna teh jurig di sorban eta mah. Jurigna di
di Sorban, bisa pidato, bisa maca kitab, pesantren gede. Itu paling nu paling samar di zaman ayeuna. Terutama di Jawa, pang-pangna di Jawa Barat. Nuka di Bandung. Mojengan nuka itu. Ah jangan ahli hikmah, lamun kecena teu waras ka ahli hikmah. Teu sadar ka eta teh kan diukuran teh ku opat rupa eta teh ukuranana hikmah. Anu jenjeng anu lain apa terupa hiji tujuanana kadua pagaweanana nya tujuanna pagawean itu jalmana kaopat guruna lamun opat eta bener insyaallah karomah salah sejana anu opat eta ngaco atos we eta menjadi ilmu jin susurna pedah pangpangna guruna pangpangna guru ai tujuanana mah jeung pelakuna insyaallah saeur sae. Tapi guru nate apa? Eta guru teh musyahadah teu, guru teh marifat teu. Guru nate ahli Allah sanes. Nyuruh eta ka muridna. Guru nate jadi jin, murid nate sarebu ge jin kabeh. Itu paling seru. Komunitas ik, wih seru pisan. Upil. Santri ngarurig ilmu jin. Santas ik seru pisan. Jika nae di Bandung mah da dulur na mah pati bae. Di Bandung mah dulur, hadapan ngelinda kitab dan kitab ieu terutama di Jawa hadir Jawa Barat gitu di Jawa makan Jawa Barat Jawa Tengah Jawa Timur paling seueur di akhir zaman saliru jiga ilmu agama jiga ilmu hikmah hebat padahal ilmu hikmah ilmu tauhid tapi tosalah panjang ting seueurna ilmu jin eta mah resikona di mana maot henteu acan ka alam barzah. Itu kehalangan kesorban jeung jawab bae da gitu. Naudzubillah. Jadi ripuhna di alam jin, ba, ripuhna teh kataklit. Ari ibadah hese. Hese da jin mah karakterna ge mumul ibadah. Atuh jin mah jadi tunangan anak iblis atuh. Cenah aya jin geus nu Islam, apa sih nu Islam aya ngadeuleuyeurna mah teu da. Peakana eta teh tempo turunanna. Oh, ieu teh manuk teh marak-marak hukum. Anak nabi ge lomba nu edan atuh kom anak iblis. Ari manusia pan anak nabi sadayana ge nya Bani Adam putra nabi. Mah nu burung pan seueur. Hartira mun teu iman seueur manusia ge. Atuh anak iblis kom. Tertarik teh sih karengkeun ku cenah teu heuleun. Ieu mah fakta, ieu mah fakta. Henteu-henteu dengan apikeun aya anu bener anak jin oge. Anak iblis ge aya. Itu aneh gitu. Bener ayah ada kataklit. Beda jika anak Adam bae ning anu teu hideung aya gitu. Anak Adam padahal anak nabi berboro jauh-jauh Qabil Habil geus digambarkeun dua rupanya. Di dinya kene caket kene ka ibu ramana. Atuh ka dieu mah geus kahalangan sabaraha level moal bi kaurang sabaraha tahap ti Nabi Adam. Boro-boro ti Nabi Adam geus jauh ka dieu sing turunan ti Kanjeng Rasul ya teu ngajamin. Ari masalah bener jeung teu bener pada teh jaminan. Maksud sa teh Rasulna walah mereka anakna mah tapi urang teu meunang aya nyepelekeun maksud cara dohir turunan nabi di mana bae oge hargai hormati. Pan dari hakikat mah walah bu kada teh aya jaminan ari bener mah. Tapi bener mah henteu ngitung turunan ari bener mah. Teu ngitung turunan. Entah urang teu bisa reueus ku turunan kana-kana urang turunan anu turunan ah ulah dipake panangeuhan. Eta mah paribasa Sunda unggul teng manuk teng anak merak kukun cungan. Aya nu teng manuk teng anak merak jadi beurit. Iya, aya kenyataanana. Tos ngontraskeun mutan jiji hadis teh aya 3 hiji ayeuna celka alam dunia, engke di alam barzah, tah engke nu terakhir sabada kiamat di akhirat. Eta tanjiji namina jeung tanjiji teh. Terus ayeuna qobdo. Nyakitu qobdo ayat 3 rupina tetep eueuh meme aya kahijina. Tetep aya sanggeus eueuh anu tadi eta qobdo kadua ulah pahili. Tetep langgeng dina eueuh bada aya eta qobdo katiluna teh sulaya. Nya eta matuhna makhluk di akhirat na surga tawa neraka teu lepat. Qobdo. Nah, ini bahasana naon? Qobdo. Ai qobdo mah genggaman, kekuasaan. Anu teu bisa kumaha-kumaha sadayana oge kasabina aya dina genggaman. Dicerak, dicekel al-khidum binasiatiha. Bahasa dina ayat Quran ayeuna. Mu'minna batin ilahu wa ahidun binasiatiha. Teu hiji kumunuk meunang di muka bumi angin Allah anu nyerak, nyekel
karena embun-embunan, embun-embunan teh otak tengah teh ya, embun-embunan yang dikerburang suka tingali. Artinya Allah nu ngatur embun-embunan eta. Allah anu maparin ilmu, anu nyaangkeun hate anu tadina poek teh embun-embunan. Anu jadi pusat majalma. Artinya qobdoh sadayana aya dina qobdoh Allah, dina kekuasaan Gusti Allah, moal anu bisa kaluar sahebatna sama juna sakayengna ge sawabikul himam latahruku asfarul aqdar. Mohon. Salepasna satarikna sakayengna sama juna teknologi, moal anu bisa boncor tina takdir Allah. Sabab naon? Allah kagungan qobdoh, kekuasaan anu teu bisa kumaha-kumaha sadayana. Iraha tilu qobdoh awal manusia memeh ayah dina qodo disuluhi qodim ditanjiji qodim memeh ayah kadieu dina ajalina eta aya dina qobdoh Allah dina kekuasaan Allah hartina kumaha Allah lek dikitukeun dibeureumkeun hideung hejo koneng ge Allah nu ngatur urang mah teu bisa kumaha kumaha ji kadua qobdoh sani qobdoh kadua mah nya eta tetep aya sanggeus eueuh ayeuna gubrak ke alam dunia. Ayah lahir tanggal samarah. Nepikeun ka ayeuna parantos 60 tahun. Umpamina pada 100 tahun tadi ibu mana yang 100 tahunnya? Tahun 200 teh Bu. 100 nya si lobatin 200 mah da buktina mun 100 geus 1000 Ibu. Aya di dieu anu di sana 100 tahun di dieu aya. Tehnya. Eta teh Bu nu 100 geus 1000. Langka nu jag-jag kene 100 tahun. Rata-rata 100 tahun misalnya ribu dan naik lagi ngusul pedagang kaos, karaos sirah, karaos suku, karaos. Eta nunggu 100 tahun mah. Ngan sadayana aya dina qobdoh Gusti Allah. Artinya dina kekuasaan Allah. Jiga na wukul asap benang urang itu mah syariat. Syariat mah jiga katempo karasa asa benang urang, sebab urang anu berusaha, sebab urang anu nyarengat, sebab urang anu paciwu, sebab urang anu capek. Eta cek naon, cek waham, cek khoyal, cek khawas. Sangkaan, bayangan, rarasaan, asa benang urang. Padahal qobdoh Allah. Sadayana oke qobdoh, dina kekuasaan Allah. Engko tiba-tiba sok dibaca. La haula wa la quwata illa billah. Ilani jadi terdaya terupaya. Kumaha Allah KBG. Tak eta teh tauhid. Sagala kumaha Allah teh. Eta teh tauhid. Eta teh hakikat namanya teh. Dari cek sare apa pan biasa. Manuki berkujang-jang. Nah, eta mah sare. Sare aja mah pinter ku otakna. Terus eta mah pakulana ge luhur. Sudah cerdas. Sudah pembimbingna si anu. Mata ku sukses. Saya itu syariat mah katingali nadi urang rasana asa benang urang dibayangkan kurang lamun lepas seperti itu teu aya tauhid eta namina dan nu aya tauhid mah teu bisa naon nah pentilu teh tauhid fil afal teu bisa naon iwati ku Gusti Allah itu namina qobdoh tauhid pisipat teu boga naon iwati mu Allah sareng ge pisipat sadayana kinu Allah urang mah teu boga naon. Tauhid pidana teu aya naon-naon. Teu aya nu aya mah ieu mah diayakeun jiga aya ceuk panca indra aya teh hakikatna mah teu aya la maujuda illallah. Eta teh kandungan makna la ilaha illallah. Ta la ilaha illallah teh eta kitu. Teu bisa naon, teu boga naon, teu aya naon. Itu namanya tauhid. Masih kena di aku bisa. Can tauhid bilapa. Di aku boga asal urang. Can aya tauhid bisipat. Di aku ayah mutlak. Can aya tauhid tidak. Dengaran tauhid mah. Teu bisa nanaon iwati ku Gusti. Teu boga nanaon iwati kagungan Allah. Tauhid pidatna teu aya nanaon salianti Allah. Nu aya sabenerna mah. Ieu mah dia. Lain ayah, ya mah di ayah kedua ya ayah cek panon, jangkung pendek hejo koneng, cek cepil ke kuping, cek panca indra anu sanes karupa-rupa pamanggihna panca indra. Ari cek hati mah, nu ayah mah Gusti Allah, nu ayah sebenarnya
iya mah ayana ayah sementara, ayana ayah mah jaji. Kayak dijelaskan di dalam marifat khos lah. Tamat iya marifat am, kayak marifat khos, sambunganana. Jadi marifatnya dua, ayah marifat am, anu ngagunakan dalil, papai sifat-sifat Allah, ayana ke sifat kudrat, dan keirulat ilmu kistamat, kayak marifat khos, mengagunakan dahok ujung wujudan. Yakin, teh. Jadi pamangtah. Tetap langgeng dina eueuh bada aya eta qobdoh katilu henteu sulaya nyaeta matuhna makhluk di akhirat na surga tawa neraka henteu lepat terakhir qobdoh salis. Nah eta mangke ayeuna mah urang nembe qobdoh sani nya qobdoh sani qobdoh salis mangke timimiti barajah nepi ka akhirat mangke ka ditu eta qobdoh salis sapa lima qobdoh robe dina sapa lima aya 8 eta teh. Jadi kobdona teh salis mah di alam barzah, robe mah surga neraka. Tapi dia mah disakalikeun mah pokoknya mati barang-barang maut nepikeun ka ditu ka surga atau neraka, sabada leungit di alam dunya eta kobdoh katilu we. Hartina sadayana aya dina kekuasaan Allah, aya dina genggaman Allah, aya dina pengaturan Allah, kabeh ge teu bisa naon-naon. La haula wala quwata illa billah. Eta teh dibuktikeun. Minimal kahartos, wedi itu dah mana bika karaos. Sana kahartos unggul karaos, bahwa orang tu bisa nanaon. Sadayana ku Allah itu tauhid kahiji. Kedua tu bukan nanaon. Sadayana ku Allah itu tauhid kedua. Tauhid katilu mah teu aya nanaon hakikat nama. Allah unggul iya mah nganukur digana rarasaan anak asa nukuran asa ku urang asa urang teh. Sabenerna mah di hadapan Allah non teh naon-naon sadayana la maujuda ila ta eta nu tilu teh dihijikeun dina la ilaha illallah namina tauhid ilahiyah ilahiyah teh nganunggalkeun Gusti Allah datna sifatna apalna pan aya deui nu disebutkeun nabawiyah tauhid nabawiyah nabawiyah mah syariat. Nah, ku ka Kanjeng Rasul jeung ka para nabi sareng anu saresna bari ngalaksanakeun sunnahna eta mah naba iya Muhammadur Rasulullah teh urusan syariat. La ilaha illallah urusan hakikat. Teh syariat jeung hakikat teu bisa papisah. Disebut dinu hak teh antara syariat jeung hakikat kedah nyambung duanana. Syariat pungkul, nah kosong. Tayat hakikatan. Hakikat unggul nu sagala kitu walau iyalah urang mesti kudu naon-naon kumaha Allah be. Nah, eta mah tauhid hakikat mikung teh hakikat anu mengkol. Mengkol teu make syariat. Tetep kudu ngake syariat. Eta Muhammadur Rasul. Jadi dua bu. Aya la ilaha illallah, aya Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah hakikat, Muhammadur Rasulullah syariat. Syariat. Dua perkara teu bisa papisah. Syariat digaweun hakikat tekadkeun. Ditekadkeun secara hakikat tekad mah ba. Tekadkeun mah secara hakikat. Tapi lain tekadkeun unggul tasdik timiti marifat taklid iman taklid iman ilmu nepi ka yakin. Dari syariat itu tidak meleun. Rek kaharti rek henteu urusan syariat mah laksanakeun. Sebab syariat mah teu ngadabuan kaharti. Lamun hakikat sebenarnya mah kudu kaharti. Hakikat mah tauhid mah kena kahartos abi nyambung aku tauhid mah sareng dalil akli dalil nakli upami syariat eta mah kahartos syukur teu kahartos sawi sawi saperti urang mah yakin kudu salat anu yakin kudu sanae nah, salat zuhur mah 4 rakaat teu dariwa di salat subuh ngan 2 rakaat teu kahartikeun bae teu kaharti ge da tidi itu da kitu kitu eta mah kaharti syukur teu kaharti sawi. Ya, itu syariat. Beda jeung tauhid. Tauhid mah kudu kaharti. Urang panagih teh meunang saha kusaha sanu ngaturna. Mana kobra awal, kobra sani, kobra salis. Teh iji awal, teh iji sani, teh kudu lebih kaharti tauhid mah. Sabab tauhid mah akliyah. Urang cekapkeun sakitu bae da katinggalina mah parantos cekap wengi kakirangan sareng kalangkunganna. Bios ibu ulah puas ari ngaji mah lamun puas moal ngaji-ngaji deui. Jadi kudu kurang kene sebab ilmu mah daya panuntungna. Cek Rasul minal mahdi ilal mahdi. Ena can kahartos mudah-mudahan sanes waktos mah kahartos. Teu kahartos ayeuna sugan ke tinu sanes nu kahartos mah.
Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wa alaikum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.